ulah hayang kumaha cek urang, ulah hayang kumaha hate urang. Jadi Allah nyaho anu terbaik bagi urang anu mana, etalah anu kudu ku urang diterima, kudu ku urang disyukuran. Insya Allah. Wah, urang kudu terima kasih kudu hatur nuhun ka Gusti Allah. Uzkuruni askurkum waskuruli wa la takfurun. Uzkuruni kudu araling anjeun ka kaula. Kudu aringat anjeun ka kaula. Kudu zikir anjeun ka kaula. Uzkuruni wa la takfurun jeung kudu syukuran aranjeun kabeh. Jeung kudu berterima kasih anjeun kabeh. Jeung kudu hatur nuhun aranjeun kabeh ka kaula. Cek Gusti Allah dina Al-Qur'an. Kunaon kitu, urang dibere sehat ti Allah, urang dibere hirup ti Allah, urang dibere normal pembentukan wujud urang, mata dua, irung bolongna dua, sungutna lengkap, berikut huntuna, celina bolong, aya dua celina kiri jeung kanan, eta kabeh ti Gusti Allah wajib ku urang disyukuran. Insya amin ya rabbal. Dibere miskin kajen, urang tarima papaskan ti Gusti Allah. Urang dibere gering, tarima baik dengan lapang dada, dengan kesabaran. Alhamdulillah urang masih keneh dibere gering batur matuh. Geus dijerat adoh, geus dikubur. Teu balik deui, betah meureun. Gitu. Alhamdulillah urang dibere geus suku batur mah. Tuh bisa hudang-hudang acan, bentak mah bentak, ngicep mah ngicep, napas mah ya keneh, tapi tuh bisa hudang. Alhamdulillah, urang mah. Jadi urang kudu syukuran bae, urang kudu tarima kana papastan Gusti Allah, urang kudu sabar dina nalika diberi ujian atau balik di Gusti Allah. Maka lamun urang teu syukuran, lamun urang teu sabar kana papastan di Gusti Allah, paliah rusmin tahtis samae, paliah tahtis robin siwai. Urang diusir di kolam langit, ya silahkan cari Tuhan selain aku. Cek Allah dina hadis kursi itu. Coba tak mendiabah. Pohara Gusti Allah marah nak jelema anu da bersyukur. Unggal poe di status pusing bae. Unggal poe di status ngeluh bae. Eueuh, dari mana? Eueuh, rasa syukur nak kana nikmat anu geus dibere ku Gusti Allah ka urang. Nauzubillahi min. Nah, tema berbelajar be. Latihan yang di YouTube. Mingara bae. Kurang-kurang latihan di Subang be. Aya manfaat pikeun anu nonton. Aya manfaat pikeun anu ngadenge. Aya manfaat kan anunul amin ya rabbal khairun nas anta'um lin linnas kitu.